Balik deui di dieu jeung Rizky jeung Yeye di channel Tergelo, Teredan, Teriweuh. Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting Hey, kasadayana ieu abdi bade sareng Yeye bade angkat ti Majalaya, ti Majalaya tuh angkat bismillahirrahmanirrahim. Bade angkat ka Yogyakarta. Sip. Balik deui ke di Yogyakarta. Wey, nape? Hey, nape di mana? Candi Borobudur. Ayo. Terus tuluy milu kanu vlog arurangnya, dijamin mantap ieu mah ti Borobudur, ti handap dugikeun ka naek ka luhur. Ayeuna nuju perjalanan diantosnya, diantos. Goodbye. Cah. Wey. Tapi guys, tapi di mana yuk? Borobudur guys. Oh, Borobudur guys, tapi guys. Iya di orang ieu heula guys. Orang kumpul lah. Kumpul heula guys. Kumpul heula nya. Terus terus lah. Terus Pantau, pantau. Pantau terus pokona mah. Tuluy miluan terus kanu vlog ieu, dijamin happy. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from along Hey, ayeuna masuk pemeriksaan keamanan. Security check. Yo, terus. Iya tuh Milu kanu vlog ieu. Dijamin, dijamin, dijamin seru, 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 seru. Wey guys, lolos pemeriksaan. Nah, arang mah teu nyandak barang anu aneh-aneh. Aman, aman, selalu aman. Matak lolos pemeriksaan. Yo, ayeuna mah urang ka spot-spot anu HD lah pokona mah. Keren pokona mah. HD, HD, super HD. Ayo terus Pantau. Pantau, ikutin terus, miluan terus. Yuk. Wey guys, ayeuna istirahat heula. Ayeuna istirahat heula bari dipoto, guys. Itu nu motona. Ya nu moto. Iya, istirahat heula tidak tadi kukurilingan. Aduh, ini capek guys. Super capek lah, pokoknya mah capek pisan. Ayeuna istirahat heula. Antosan. Pokoknya mah terus di channel ieu, ulah kemana-mana. Abi istirahat, tong hilap like, comment, and subscribe. Sip guys. Pakai. Guys, ieu aya peta Borobudur. Arurang tiasa ngenal ieu tempat di ieu peta guys. Oh, ieu anu dilarang di tempat ieu guys. Jika ngarokok dilarang, nyandak mamen oge dilarang, Ngerokok. Ieu gigitaran, musik, Senjata tajam. Senjata, senjata teu kenging di dieu mah guys. Jadi aman, insya Allah aman. Aman di tempat ieu, mantap. Amin. Teu hilap ku endahna ieu tempat, pasti oge aya petugas-petugas atau tukang bebersih guys. Ieu buktina. Aya nu nuju nyebor. Oh. Matak bersih. Tingkatkan. Tingkatkeun le. Tingkatkan, tingkatkan. Hampura. Bade ka Candi Borobudur. Museum, guys. Ayo terus. Milu. Anu vlog ieu nya. Ulah kemana-mana pokoknya mah. Sukai, komentari, subscribe. Itu teman riweuh saya, guys. Itu babaturan abdi nu riweuh, guys. Hampura. Guys, di dieu seueur nu ngavlog da nya eta teh tugas teh, tugas ti Ibu Ingrid. Iya, seueur pisan di dieu nu ngavlog. Bu Ingrid mantap nyieun tugasna. Iya, nu di dieu jadi garawe, Bu, mantap. Mantap, Bu. Teu sia-sia, Bu. Mantap. Bermanfaat. Ti payun tos tos katinggal candina. Langsung we milu terus kanu vlog ieu engke abdi ngavlog deui lamun atos di candi. Yo terus Jagoan we. Milu. Pasti nyeri, Pak, tur. Tur nyeri. Aduh, norok norok tur. Tos sepuhnya, Pak. Apalah aduh. Abdi ge ngiring. Enggak pisan, aduh. Capek pisan ieu mah euy. Ti handap dugi ka luhur jiga naik ieu we naon? Gunung, gunungnya da emang gunung. Ayeuna tos nyampe weh di Borobudur. Aduh. Sampai. Ayo kayak ngoprot ibu. Aduh, Ibu. I'm sorry, Mister. You say hi with my. Ah, yes, okay. Yes, thanks. Okay. Sampurasun. Sampurasun? Yes, Sampurasun. Ah, Rampes. okay, ya, prima. Ya. Prima. Ya. Thanks, thanks. Thank you. Atos di Candi Borobudur, ayeuna bade off-road, off-road, off-road ke gunung. Oh. Pokoknya mah langsung menuju ke dieu, di dieu bade off-road ayeuna terus Pantau terus. Pantau terus, miluan terus pokoknya mah milu ieu jeung rerencangan. Mangna. Yuk, ayo pantau terus. Weh, ayeuna abi nuju di Museum Mbah Marijan. Di museum. Biasa ninggalan heula di dieu sejarah-sejarah anu aya. Wey. Iya nuju di Batu Alien, biasa pengenalanna ku anu profesional. Dia tinggal ngadangukeun nya. Kelihatan lebih dekat, lebih jelas. Batu Alien. Kita berada masih sama di kayak museum, di jarak 7,5 km dari puncak Merapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, abdi bade KD Mata 2. Iya. Menuju perjalanan bade angkat nuju bade masuk. Pak Wildan. Iya, pantona. Abi bade labat ka panto ieu. Yuk. Iya, aya Batman ngajak gelut bade digulung ku barudak. Gulung lah barudak. Gulung lah. Aya oge nu lain, seur. Patung. Aya hulak, guys. Aya hulak, aya hulak. Aya hulak. Hulak gede leuweungna euy. Gede. Iya, lamun-lamun budakna bade suntangan wah ya. Hese. Hai bro, kamana wae bro? Kamana wae atuh? Di para tenang ayeuna mah tos rame. Ayeuna mah beuki ganteng di dinya. Hai hai. Iya. Hei bro, kamana wae? Kadeng. Ayo, ayeuna urang ka Messi, rencangan abi teu karalit, ayeuna tos juara dunia. Ayo terus milu. Karencangan abi anu TK heula. Valentino Rossi, kadieu kadieu iya iya. Weh, bro. Helm. Sieun bisa ditilang, jadi nyandak helm. Iya, patuh peraturan tuh. Helmna ge duka naon nya? Sensor merah. Iya, rencangan abi tikar ali tikar TK. Aduh, bro. Ah. Ayo, ayo. Ayeuna urang ke Valentino Rossi, ka Kayak ka Messi, rerencangan SD abi. Ayo. Ah, iyo. Weh, wow, kemana wae? Ah, sini lah. Ah, sakit perut. Juara dunia, ayo. Nah, ieu teh tos juara dunia, ayeuna mah top rerencangan SD di SD Sukamana. Tuh, wah lagi. Bacot. Di ah, kan alirna tara dicukur tuh tinggal jadi rada iya rambutna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah tos dugi deui di Majalaya. Hatur nuhun kasadayana anu tos ninggal video vlog abdi ti Jogja ti angkat dugikeun ka uih. Yo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten bilih aya bilih aya kelah tuh. Iya, hapunten sadaya. Bilih aya cariosan atawa keramaian yang kurang ke Gaduhan. Kegaduhan anu anu kurang enakeun kana mana. Mana? Mana kana mana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kang Yuda.